Welcome to my channel. Ngalagu budak ah, daripada menungge ngalagu luduk hese. Ngalagu budak. Sok-sok mana dong ngeunaheun ngeunaheun. Susan, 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 kalau gede kamu mau jadi apa? Lain. Ngempat. Cing jalan Kan nu C kan oge gripna teh. C anu G. Sok. Susan, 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 kalau gede kamu mau jadi apa? Lain. Lain kitu kieu Cing. geura. Ah, seling mah. Nah emang gitu. Kan nu C kan oge nya tingali. Susan, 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 kalau gede mau jadi apa? Bisa. Benar. Nah. Heeh. Bisa ngepas nih. Ngepas atuh. Musician, musician. Susan, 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 kalau gede kamu mau jadi apa? Kamu mau jadi apa? Jadi, sekali deui. Yang jadi Eta mah gitar, urang menyanyi. Siap. Ya. Capek ngeblok balik. Nah, iya. Susan, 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 kalau gede mau jadi apa? Tah, penonton. Konsen. Konsen. Siap. Cing. Balik atuh. Oh, lulus. Lulus ya. Konser itu. Susan, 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 kalau gede kamu mau jadi apa? Si Susan dia nggak BBM nya. Cita-citana kayak geus gede yang jadi guru. Nah, Dengan guruan sia. Hese. Wah, ting. Ih, Susan, tuh. Susan tuh. Dolar men, curiga tina tabungan aya menang salengan heeh. Salengan bagong gitu Jerman. Gitu. Tadi wah lain mah ka dieu ngaliwat kebon eta mah beda mah baru gitu. Muar awi aing tapi itu bener ka dieu ieu mah tuh. Tuh bener tuh tuh. Rusuh asal ngomong ka dieu nya. Heeh. Ah, bae urang pura-pura teu nyaho we. Curiga naon ieu, curigaan. Bae antep lah. Aduh, puguhan ge. Ada kabar ka dieu. Heh, kira aing nu kamari ngaheurean adi dewek, ha? Teuing teu apa? Adi dewek beja sia. Ah, utuy. Teuing, teu nyaho. Si Budi Kang, teu nyaho. Teu apa ka dewek? Teu, teu apa? Da Kang teu apalnya kok. Kita ya teu teu apa. Oh, sok atuh kenal heula. Heuh. Budi. Cuci tangan. Mana deui? Teuing, Kang. Oh, si laing teh nurus tunjung pisan. Ya, hayang apa? Hah? Kunaon? Dewek teh di dieu teh jawara, hah? Jawara. Bisa yang apa? Kamari, yo, 20 orang nyerang ka dewek teh. Nu mau bedog mah, nu mau balok mah, nu mau batu mah. Hebat. Teu karasa di layanan. Lah. Lain bari seuri. Iya, itu Kang guru atuh lamun kitu mah nya. Iya, saya ge atuh diajar meh kuat. Benar tah sorangan mah. Tapi bener Kang eta teu karasana naon eta teh? Henteu, karasa-karasa ke di rumah sakit dewek teh. Kan bener. Ya, sebelum Eh, sia, sini tunjuk. Eh. Oh, cik ningali atuh leumpang teh euy. Nih, ningali mah. Mana tubruk-tubruk ka batur bae. Didinya sok mun wani mah rek di mana jeung di dieu. Sok hayu. Sok naha dinya make nubruk heula. Didinya nu nubruk heula. Didinya ah. Terlalu pisan. Sok wani ya. Wani sok. Sok ka dieu. Didinya masih ganu teu ningali wae tubruk-tubruk. Oh, sia ka dieu. Sok ka dieu mana sok ka dieu. Ka dieu mana di mana? Mana? Mana di mana? Nah, mana ka mana mana? Nah, ada orang melolong. Aduh, gitu mah. Atuh mana di mana atuh di mana? Sok. Malik, malik. Malik. Di mana sok atuh? Iya, iya. Iya, ka dieu, ka dieu. Tah, sok. Salam, salam. Ya, ya, sana, ya. Aya tah. Tah. Kuat lain ses. Aduh. Aduh. Di mana ya, nak? Di mana? Di Bandung. Di Bandung. Aduh, udah ka mana orang ieu ayeuna? Ayo ulin. Ulin. Heuh, ayo tuh orang jeung urang bareng-bareng heuh. Hah? Asalna di hareup ayeuna. Apa jalan? Apa? Dirinya heula anu di hareup. Saya. Oh gitu. Siap siap. Tuturkeun ya. Oke. Mas hayang ayo. Siap? Coba ben legek. Oh, aduh, omong di dieu geus nasteung. Nasteung. Go. Yuk, pede kumaha rek neungeul atuh bisa ningali. Ya, siap. Ayo. Semangat. Reup-eureup. Jauh keneh. Reup-eureup. Jauh keneh. Reup-eureup. Jauh keneh. Reup-eureup. Jauh keneh. Jauh keneh. Alah, mumpung rada raat ah, ngomekeun kenteng, balocor wae atuh. Ayo budak teh. Langsung dirinya. Oh, itu dirinya boga pisan. Malah kolot. Alah. Leueur ya. Up. Alah. Up. Ya. Alah. Alah. Itu tadi sok turun. Kakolot teh. Budi. Alah, Budi, eta aja di bawah. Budi. Aduh, kumaha turun ya teh. Bud, aduh, aing mah eleh jajah teh na kieu mah ai. Ah, Bud, mah. Ah. Aduh, aing mah kumaha ieu. Bud. Thanks for watching. By Free Cinema.